Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal kismusani jeung anapon ari bagian anu kadua. Minal aksami salasati tina pirang-pirang bagian anu tilu. Al-akhiru anu akhir at-tabi'atu anu nuturkeun. Faminhu mangka eta tetep tina sapalihna itu kismusani ma'rifatu adadil anbiya ari nganyahokeun bilangan pirang-pirang para nabi. Wal mashhuru jeung ari numutkeun kaul mashhur annahu sanyana itu adad eta mi'atu alfin wa arba'ata wa isruna alpan. Mi'atu alfin eta 100.000 wa arba'ata wa isruna jeung 24 naonana alpan rebuna. Berarti 100.000 tambah 24.000. Jadi sabra 124.000 nabi. Wa rusulu jeung ari rasul, rusul minhum ti itu nu kabeh, tinu kabeh teh tina 124.000. Eta salah sumiati wa salah sata asyar tilu ratus tilu belas. Wal aslamu jeng ari anu lewih salamet eta al imsaku ngeker an hasrihima tina ngaringkes kenana nabi jeng rusul pi adadin dina bilangan. Payajibu mangka wajib naon atas diku ngabenerkeun bi anna lillahi kana saenyana eta tetep ikeun Allah rusulan ari pirang-pirang utusan wa anbiya'a jeung pirang-pirang nabi alal ijmali netepan kana gemlenganan illa khomsata wa isrina kajaba 25. Payajibu mangka eta wajib naon ma'rifatuhum nganyahokeunana itu khomsata wa isrin alat tafsil netepan kana winci kanana wahum jeung ari itu nu kabeh eta al-mazkuruna anu dicaritakeun kabeh fil qur'ani dina al-qur'an. Wahum jeng ari itu nukabe atau al-madhkurun eta sayyiduna Muhammad dunungan urang sadayana kangjeng Nabi Muhammad wa adama wa adamin berartinya wa adama wa idrisa wa nuha wa huda Nabi Hud wa sholiha Nabi Soleh wa Ibrahima Nabi Ibrahim wa Luto Nabi Lut wa Ismaila jeung Nabi Ismail wa Ishaqo jeung Nabi Ishaq wa Yaqub jeung Nabi Yaqub wa Yusufa jeung Nabi Yusuf wa Ayuba jeung Nabi Ayub wa Zulkifli eta mah jeung Nabi Zulkifli wa Syuaiba jeung Nabi Syuaib wa Musa jeung Nabi Musa wa Haruna jeung Nabi Harun wa Yunusa jeung Nabi Yunus wa Dawuda jeung Nabi Dawud wa Sulaimana jeung Nabi Sulaiman wa Ilyasa jeung Nabi Ilyas wa Yasa'a jeung Nabi Yasa wa Zakaria wa Yahya wa Isa akhirnya Muhammad mimitinya Muhammad wa inama khuso jeung pasina ditangtukeun saha haula ilhom sati wa isrun ieu pirang-pirang anu 25 biwujubi ma'rifatihim kalawan wajib nganyahokeunana nu kabeh tafsilan kalawan wincikanana liannahum karna sanyana itu nu kabeh soru eta jadi itu nu kabeh maklumina eta anu dikanyahokeun kabeh
minadini tina agama bidoruroti kalawan nemrak. Wa minhu jeung eta tetep tina sapalihna itu kismusani ma'rifatu malaikati ari nganyahokeun pirang-pirang malaikat. Kama sapertikeun perkara kola anu parantos ngadawu sal musonib umusonib lapad wa yajibu alal mukallafi aidon. Wa yajibu sareng wajib alal mukallafi ka mukallaf aidon deui naon? Ayah takida yeneka deken itu mukalaf annal malaikata sanyana pirang-pirang malak alaihim eta tetep ka itu malaikat as-salatu ari rahmat wasalamu jeung kasalametan eta min jumlati ibadillahi tetep tina sapali jumlah pirang-pirang hamba Allah al-mukromina anu dimuliakeun kabeh. Wa makna kaunihim jeung ari makna kabuktianana itu malaikat makmukromina eta anu dimuliakeun kabeh. Kama sapertikeun perkara kola anu parantos ngadawu saha Asy-Syirbini Imam Syirbini fi tafsirihi dina tafsirna itu Imam Syirbini annahum sanyana itu malaikat maksumuna eta anu diraksa kabeh min jami'il ma'asi tina sakabeh pirang-pirang maksiat layasbikuna taramihelaan itu malaikat idnahu kana idina Allah Ta'ala bilqauli kana dawuhan Allah wahum jing ari itu malaikat bi amrihi eta tetep kalawan parentahan Allah Ta'ala ida amaro dimana-mana marentah Allah hum ka itu malaikat ya maluna tah mari gawe itu malaikat liannahum karna sanyana itu malaikat eta figo yatil muraqabati tetep aya dina pangantekan muraqabah. Apa pangantek? Panungtung. Panaon atuh pak nya-nya. Lahu Ta'ala ka Allah Ta'ala. Pajama'u maka ngumpulkeun itu malaikat bi taati kalawan taat. Bainal qaul wal fi'li antara dawuhan jeung padamelan wa zalika jeung ari itu jama'u eta goyatul goyatulnya goyatut taati eta pangantekan taat wahum jeung ari itu malaikat eta munazzahuna anu dibersihkeun kabeh an sifatil basyari tina pirang-pirang sifat manusia palaisa mangka teu aya eta tetep lahum pikeun malaikat naon syahwatun syahwat kahayang wala jeung teu aya naon nafsun awak aya lain awak nafsu wala jeung teu saha abun naon abun bapa wala jeung teu boga maksudna saha umun indung wala jeung henteu naon sarobun sarbun nginum malaikat tara nginum ari jelema sok nginum eta mah wala jeung tara naon aklun dahar wala jeung tara naon naumun bobo wala jeung tara naon dukuratun lain berarti mah wala jeung lain naon dukuratun lalaki wala jeung lain naon unusatun awewe wa yajibu jeung wajib naon i'tiqadun nekadekeun annahu sanyana kalakuan aisyamun tegesna kalakuan layalamu eta henteu aya anu uninga kasrotahum kana kaseseuranana malaikat saha illallahu ta'ala angin Allah Ta'ala alal ijmali netepan kana gemlenganan kama sapertikeun perkara
Kola anu parantos ngadawu sa ta'ala Allah ta'ala. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu. Wa ma ya'lamu jeung moal aya anu uningaeun eta tetep junuda rabbika kana tentara pangeran anjeun saha illahu wa kajaba Allah. Wahum jeung ari itu malaikat anwa'un kasiratun eta pirang-pirang warna anu seueur. Fi askalihim di pirang-pirang dina pirang-pirang bentukna itu malaikat. Faminhum mangka eta tetep tisapalihna itu malaikat ashabu ajnihatin. Ari anu ngabogaan pirang-pirang jangjang. Janahaini tegesna dua jangjang, wa janahaini jeung dua jangjang. Likulli wahidin pikeun saban-saban sahiji. Minhum eta tetep tisapalihna itu malaikat wasalasata. Salasatan jeung tilu-tilu. Lisonapin akhoro pikeun golongan anu sejen. Jadi maksudna aya malaikat teh anu jangjangna dua-dua. Li dua-dua 22. Sakatuhu dua, kenca dua. Aya nu tilu-tilu. Katuhu tilu, kenca tilu. Kabayang teu? Teu siga dina sensa iya. Apa teu? Henteu nya. Minhum eta tetep tina sawarehna itu malaikat wa arbaatun aya nu ujang-jangna teh sabolah opat linauin akhor pikeun warna anu sejen. Minhum eta tetep tina sapalihna itu malaikat wa yazidu jeung nambahan saha Allahu Gusti Allah fi khalqil ajnihati dina ngadamel pirang-pirang jangjang. Aya nu ngarebu jangjangna teh. Dina daqiqul ahbar gitu. Resep mah. Tadi ceritakeun bentukna malaikat. Termasuk jangjangna anak buahna. Aya anu boga panonna loba. Diupanon merenya, diupanon, panon, di mana-mana panon. Tiap panon aya jangjangan. Panjangna jangjang malaikat teh di masrik nepi ka magrib sabeulah gitu. Kebayang jangkungna? Titungtung wetan nepi ka tungtung kulon sabeulah jangjang malaikat. Mantak alam dunia mun digibas ku malaikat teh mesti hancur teh. Sabeulah eta teh komo mun duanana. Bakat gede-gedena. Wa fi ghairihi jeung dina salianti itu khalqul ajnihah ma taktadi ma ari perkara taktadi anu ngudukeun hukana itu ema hikana itu ema naon masih atuhu kersana Allah wa hikmatuhu jeung hikmahna Allah wa fi anna minhum jeung dina sanyana eta tetep tisapalihna itu malaikat wasaitun ari pelantara bainallah antara Allah wa anbiyaihi jeung pirang-pirang nabina Allah bitabligil wahyi kalawan nganepikeun wahyu au bainahu atawa antara Allah wa bainas solihin jeung antara jalmi anu soleh bi ilqo il ilham kalawan ahem nibakeun ilham waru iya solihah jeung impian anu bener. Jadi lamun kamu min soleh mah Allah teh anger ku malaikatnya ngan bahasana lamun ka nabi ma wahyu atawa ka rasul lamun kamu min soleh mah ilham. Sok aya gini malaikat Jibril cenah naon gawena ayeuna panabi na geus eueuh. Nah, jawabanna teh ieu.
nganepikeun antara Allah jeung makhlukna. Malaikat Jibril nganepikeun ilham. Au bainahu atawa antara Allah wa baina khalqihi jeung antara makhluk Allah. Bi isoli asari sonihi. Kalawan nepikeun pirang-pirang tapak damelna Allah. Ilaihim kaitu kholku. Wahum jeung ari itu malaikat eta arbaatun opat. Jibrilun tegesna malaikat Jibril, wa Mikailun jeung malaikat Mikail, wa Israfilun jeung malaikat Israfil, wa Azrailun jeung malaikat Azrail. Waha ulai jeung ari ieu nu opat, waha ulail arbaati jeung ari ieu anu opat. Hum eta ari itu arba'a eta arru'usa'u pirang-pirang pimpinan. Wahum jeung ari itu arba'a afdoluhum eta pang unggulna itu malaikat. Wa minhum jeung eta tetep tisapalihna itu malaikat hamlatul arsy ari aya malaikat tukang nanggeui aras. Wahum jeung ari itu hamlatul arsy al-ana ayeuna arba'atun opatan. Ayeuna mah nu nanggeui aras teh gede aras teh nya. Aras teh ditanggeuna ku opatan. Wa yuzadu jeung bakal ditambahan saha alaihim itu arba'ah yaumal kiamati dina poe kiamah arba'atan kana opat. Liziadatil jalali karena supaya tambah-tambah na kamuliaan wal uzmati jeung kaagungan fil akhirati di akhirat. Patakunu mangka bakal bukti naon al jumlatu jumlahna yaumal kiamati dina poe kiamah eta sama niatun dalapan. Kama sapertikeun keterangan kola anu parantos ngadawuh saha ta'ala Allah ta'ala. Wayah malu arsa wayuh wayah malu wayuh milu arsa robika. Wayuh milu jeng mikul arsa robika kana aras pangeran anjeun. Paukohum dina luhureunana itu malaikat atawa arba'ah. Yauma idzin dina poe kiamah saha samaniatun dalapan. Ru'usuhum ari pimpinanana malaikat indal arsy. Eta di deukeuteun aras paukos samai di luhureun langit as-sabi'ati anu katujuh. Wa aqdamuhum atuh lain kitu. Ru'usuhum ari sirahna itu malaikat eta indal arsy deukeuteun aras paukos sama isabiati dina luhureun langit katujuh. Wa aqdamuhum jeung ari keuneungna atawa sampeana itu malaikat eta fil ardi di bumi. Asupla anu panghandapna atawa nu handap. Wa kurunuhum jeung ari tandukna itu malaikat eta kakurunil wa'li sapertikeun tanduk uncal. Uncal ae baqoril wahsi tegasna sapiling has. Ma ari perkara atawa jarak baina asli korni ahadihim tetep antara puhu apa puhu puhu tanduk salah sahijina itu malaikat ila muntahahu nepika tungtungna itu kornun eta homsumi ati amin jarak 500 tahun. Fakatku gede-gede na. Mun dileumpangan tina tanuk nu kenca kana tanuk nu katuhu eta teh 500 tahunan. Bayang gede na. Wa minhum jeung eta tetep tisapalihna itu malaikat karubiyuna ari aya malaikat karubiyun bi fatil kap karu wa tahfifiro karu henteu karu teu kitu karu
Wahum jeng ari itu malaikat karubiyun eta malaikatun pirang-pirang malak hafuna pirang-pirang anu ngubeng. Apa ngubeng? Lain ngobeng ya. Ngubeng teh nguriling. Bil arsi kana aras toipuna tur anu nguriling bihi kana itu aras. Lakobu dingaranan itu karubiyun bidzalika ku karubiyun li'annahum karana saenyana itu karubiyun mutasoduna eta anu alah naonnya mutasodun mutasoduna dianyuk lidu'ai pikeun ngadua birof il karbi kalawan ngaleungitkeun kabingung anil umati ti umat. Ya orang kerbingung ya, eta mutasaduna naon. Waladi jeng ari anu yajibu anu wajib naon ma'rifatuhu nganyahukeun ana itu ladi. Minhum eta tetep disapalihna itu malaikat tafsilan. Gaya emang sahid, mang sahid naon eta mutasadun? Wah, bobonya. Patro, karnya kocai meureun lain patro. Tafsilan kalawan winci kanana asrota asarotun eta aya 10 aruusaul arbaah aruusau tegesna pirang-pirang pimpinanana al arbaah anu opat wa munkarun jeung mun malaikat munkar bifatil kaf munkar wa nakirun jeung malak nakir waridwanun jeung malak ridwan khazinul jannati anu jadi juru kunci surga wa malikun jeung malak malik malak malik khazinun nari anu jadi juru kunci neraka wa rokibun jeung malak rokib wa atidun jeung malak atid wa hadzani jeung ari ieu rokib jeung atid eta alayaminil mukallab aya di belah katuhu najal mamukalab wayasarihi jeung belah kencana itu mukalab wayuktabani jeung naruliskeun itu rokib jeung atid hasanatahu kana kaalusan mukalab wasayiatahu jeung kana kagorengan mukalab 4 menit deui wa ya taqida jeung yen nekadekeun jalma anna afdhalul khalqi sanyana pangutama-utamana makhluk kulahum tegesa sakabehna itu khalqu eta nabi i nabi yuna nabi urang sadayana Muhammadin tegesna Kangjeng Nabi Muhammad wa amama jeung anapon ari perkara kola anu geus ngadawuhu kana emma saha az-zamasyari Syekh Jamah Sari min anna Jibrila tinasanyana malak Jibril eta afdolun lewih utama minan nabi tinimbang nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa mangka ari itu ma atawa kaol eta kaulun khorroko eta kaulun kaol khorroko anu ngabedah ngadobrak apa ngadobrak ngejebol naon atuh nu ngabedah ngadobrak bihi kana eta kaul naon ijma'u ahli sunnati ijma'na ahli sunnah wal mu'tazilati jeung mu'tazilah pahakko tah ari kaul hak alaihi ka itu zamahsari pahakko lain kaul hak atuh pahako mangkanga hak alaihi kaza imam zamahsari naun al ikobu siksaan laulam yatub lamun henteu tobat itu imam zamahsari sumarusulu tuluy pirang-pirang utusan paman mangka sajalmana kataba anu nulis itu man asma'ahum kana pirang-pirang jenengan rusul wa doa jeung nyimpen itu man hakana itu asma fi baitihi di bumina itu man au qoroa atawa maca itu man hakana itu asma
au hamala atawa mawa itu man hakana itu asma ta'ziman karena ta'zim lahum ka itu rusul wa takriman jeung karena ngamulyakeun lidawatihim kana pirang-pirang badanna itu rusul wa tiroman jeung ngahormat linubuwatihim kana kanabianana itu rusul wastimdadan jeung nyuprih min himamin mimna dua eta min hima aya nunannya min himamin hum tina pirang-pirang himah narusul min himamihim al-aliyati anu luhur wastigna wastigo sati jeung nyuprih tulung bi arwahihim kalawan pirang-pirang ruhna itu rusul al-muqaddasati anu dibersihkeun suhila tah digampangkeun alaika jalma naon umurud dunya wal akhirah pirang-pirang urusan dunia jeung akhirat wa putiha jeung dibukakeun alaihi kajalma naon abwabul khairat pirang-pirang panto kaalusan wanuzula jeung dilungsurkeun naon arrahmatur rahmat wal barokatu jeung kaberkahan wadupia jeung ditolak anhuti jalma naon asyururu pirang-pirang kagorengan qala nabi sallallahu alaihi wasallam hayatuhum wa mamatuhum sawaun hayatuhum ari jumenengna itu rusul wa mamatuhum jeung mautna itu rusul sawaun eta teh akur pahum mangka ari itu rusul mutasorifuna eta anu molahkeun nasorupkeun kabeh fil ardi di bumi wassamai jeung di langit wal masyhuru jeung ari kaul masyhur eta annal mursalina saenyana anu diutus kabeh salasumiatin eta ayat 300 wasalasata asyaro jeung 13 kama fi hadisin kama seperti keterangan fi hadisin anu tetep ma aya dina hadis na Abi Dzar waha tah ari ieu hiya eta ari itu eta ari itu naonnya sok salasumiah wa salasata asar eta asma'uhum pirang-pirang jenenganana itu salasumi'ah wa salasata asar alama netepan kana perkara ruwiya anu geus diriwayatkeun itu umma an anasin katampi ti Imam Anas sok atuh yang eta naon tadi tasuddu tasadduna can kapanggi ya. Wallahu a'lam bishawab. Rabbin fa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqina 'alana wa qurbatina.